Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sate ayam, sate munding. Tunggu jawab salam, bibirnya jadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sate ayam sop tiga. Yang ngejawab salam masuk surga. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu bikalimatillahi tammati kulliha min syarri ma khalaq. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul 'alim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuhirahu ala dini kulli wa kafa billahi sahida asadu an la ilaha illallah wahdahu la sharikalah wa asadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa man tabi'ahu bi ihsanin illa yawmil qiyamah amma ba'du. Qul ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Allah ya sadaqallahul azim. La ilaha illallah la mawjuda illallah. La ilaha illallah la ma'buda illallah. La ilaha illallah la matluba illallah. La ilaha illallah la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna ala Allah. La hawla wa la quwwata illa billahi al-azim. Astaghfirullah al-azim. Astaghfirullah al-azim. Astaghfirullah al-azim wa atubu ilaih. Salamat sifat. Allahumma salli Sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Dai nuri handap tengah-tengah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi sahbihi. Sekali dia menjejek ngerangah. Allah Sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi sahbihi al-fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Al-Mukarramun, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, anu sami hadirin anu dipihormat, Pak Lurah Kuningan,
sajungjang karawatna anu sami hadir alhamdulillah dina siang ieu anu dipihormat pengurus lingkungan Pak RT Pak RW anu sami hadir, pengurus DKM, pengurus majelis taklim, ibu-ibu PKK, ibu-ibu posyandu, oge warga Perum Graha Alana sadayana sami hadir dina siang ieu. Puji syukur urang sanggeun ka Allah, selawat salam mugi salamina timpah curahkeun ka junjungan urang sadaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kagolongan para sahabatna tumpuk yang urang sadaya telah umatna mugi urang sadayana kagolong kana jajaran umat anjeunna nu salamina tunduk sareng patuh kana ajaranna. Amin ya rabbal alamin. Bu, cangkel tah henteu. Wadul mun henteu teh. Panas tah henteu. Tah kitu jujur gitu. Jadi ieu teh erek aeklami tah sakedap. Hoyong panjang tah ponok. Mending ponok asup kabeh tah panjang asup saware. Hah? Lamun pondok mah asup kabeh. Pondok masuk semua tapi panjang masuk separo, mending mana? Pondok, heeh, meh waregnya. Mebes teh kitu nya. Jadi ceramahna ngalami-lamilah paling oge 15 menit lebih. Tah lebihna meureun 2 jamna. Bapak Ibu hadirin wal hadrat rahimakumullah. Alhamdulillah anu pertama sim goreng ngaraos bingah ningali warga masyarakat anu aya di ieu Perum ningali kakompakanana. Ngabayang jigana aya berjamaah nake kawas kieu. Nya meureun da teu nyaho aing mah. Jigana meureun sapopoe nake kieu nya. Andung kayak gini si hari-harinya. Ya, iya, di rumahnya masing-masing. Upami orang flashback ke belakang, hapunten mana jalan tawisna aya nu enggal. Tahun sabaranya hari tete pak? Basa mimiti teh? 2022? 22. 22-nya. Berarti 2 tahun ke belakang, puntennya sim goreng anu mengawali acara di dieu. Saur tadi Pak RW, masjid teh ngan anjuk ka dieu yeuh. Masjid baru sampai sini dulu. Masjid karek sampai ieu ieu teh masih keneh pinuh ku jukut nya Pak RW. Masih keneh pinuh ku jukut, masjid geuleutik jiga lain mah disebut masjid teh satu pantes tajug. Tajug geuh atawa naon lamun urang mah musala. Musala biasana eta mah anu nyelepet dicai teh kitu. Di balong bener. Deudeuk sagede kieu sagede sangkewok. Hayang itu hayang ieu da wargana saeutik keneh harita mah bisa dikukuprak sampe karasan sim goreng harita anu ngisi pertama acara tahun baru hijriah tahun harita tahun 2022 ngobrol-ngobrol hayang manggil almarhum Pak Haji Aceh Purnama waktu kita jadi bupati hayang dongkap ka dieu oke lah saya coba karasan sim goreng cakat sareng ajudan sanesna dihubungi dugikeun ka dongkap ka dieu na. Sampai hari tamang ngebon jamaah dasing eueuh jelma dari dia kan sakieu-kieuna can loba jiga kieu sim goreng kontak ka jamaah sim goreng ngobrol ka dieu sababaraha kolbak dikirim ka dieu ngir hakeun aya bupati eueuh jamaahna alhamdulillah ayeuna mah teu kudu ngebon dirina ge jenuk jamaahna loba jamaahna alhamdulillah cuman masih ragu apakah setelah ieu masjid digedean teh aya teu mangpaatna. Ningali tadi sim goreng ya anak-anak yang sudah maju bangga bu alhamdulillah berarti perkembangan pesat budak kahareup nyekal emik bisaeun ibu mun titah dideun nyekal emik mal bisa ieu ieu teh emik teh jiga hampang sa teh kunu biasa nu teu biasa mah ieu teh beurat ngadeg-deg ibu bangga teh eta bangga teh hayang jiga kitu hayang. Mudah-mudahan satelasna murang kali urang sadaya jantan jalmi anu soleh-soleha. Iya, cuang baca tema na maha deges ditulis dari baca-baca acan. Meneladani kepemimpinan, kecerdasan, dan kebijaksanaan Nabi Muhammad dalam menghadapi era digital. Wah, iya. Bapak Ibu wargi sadayana, ayana teh era digital, modernisasi, globalisasi. Segala perkara di alam dunia bisa dalam genggaman diakses. Di satu sisi merupakan kemajuan teknologi yang sangat hebat, di sisi lain itu oge bisa gajadikeun degradasi moral ke anak incu urang sadaya. Maka
ulah sampai punten ibu ya, orang sepakati bersama, ulah sampai murang kali orang sadaya teh terkontaminasi, kaganggu ku idola-idola anu teu pantes. Sudah saatnya orang balikeun deui. Murang kali orang sadaya teh ngidolakeun jungjunan orang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon sababna? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun. Geus nyata dina diri Rasulullah itu suri tauladan yang baik. Kangjeng Nabi teu aya hiji perkara pun tina kalakuana anu lain contoh. Semua yang Nabi lakukan adalah contoh yang harus kita tiru, yang harus kita teladani. Semuanya. Makanya Nabi bersabda, innama buistu liutami mamakarimal akhlak. Kami, soal Kangjeng Nabi teh, diutus ku Allah teh keur nyampurnakeun akhlak. Alita di jazirah Arab terkenal. Lain-lain keur memberantas kebodohan sanes. Tapi keur nyampurnakeun akhlak. Nabi diutus lain sina umatna pinter sanes. Kenapa demikian? Sabab kapinteran gak ada apa-apanya lamun teh mah teu boga akhlak. Aya jalmi teh hiji aya abid. Aun abid teh ahli ibadah. Anak kedua aya alim. Saha alim teh? Ahli ilmu. Anu katiru aya adib, orang yang beradab. Orang yang beribadah. Nu kumaha ibadah teh? Tukang salat, tukang ibadah, tukang maca Quran, tukang selawatan, tukang ke majelis taklim, tukang ngalaksanakeun puasa sunat, tukang ngalaksanakeun salat sunat, tapi teu apal ilmuna. Salah. Da kudu boga ilmu, kudu bisa nu kadua. Anu kadua teh nyaeta alim. Makana wajib urang sadaya talabul ilmi. Wajib anak incu orang diajarkeun ilmu, terutama ilmuna ilmu agama. Riweuh Pak lamun teh mah jaman ayeuna teu bisa salat-salat acan. Ai baheula mah lain carita, baheula jaman masjidna masjid ku talupuh keneh. Ieu mah pan langsung masjid teh make keramik. Baheula mah copong ibu ka handapna teh balek kambang. Mun teu luhureun balong, luhureun kandang hayam atawa kandang embe. Caritana aya jalma tilu bodo. Bodo na teh katotoloyo dam lamun nginum es ge ditiupan. Disangka ngebul teh panas meureun. Ieu nu tilu teh salat berjamaah di eta masjid anu dihandapna aya kandang hayam. Cek imam nu tiheula dihareup, Allahu Akbar. Tungkul pan imam teh nempok ka handap. Aya cek imam teh ih aya endog hayam heh. Ari cek makmum nu kadua teh ditoel ka hareup inya neh maker salat ngomong batal atuh. Kuduna nu katilu pan aman teu batal. Ai pak teh ngomong deui. Untung uing mah teu ngomong. Akhirna nu tilu batal kabeh. Ku sabab naon? Sabab teu ngar. Padahal eta teh keur ibadah, keur salat. Jadi orang yang beribadah akan kalah dengan orang yang berilmu. Setan datang ingin menggoda orang yang sedang sholat, tapi di pinggirnya ada orang pinter alim lagi tidur, terjadi nggak godana? Punten, jalma bodoh ker sholat. Punten bodoh teh maksudnya kur teu bisa ilmu. Nah sholatna ngan padu daek be sholatna. Di pinggirana aya jalmi anu alim apal ilmu na manehna keur sare. Setan balik deui kusabab sieun kunu sare, lain sieun kunu sholat. Jalma alimah sholat nawege dipikasian ku setan, tapi jalma bodoh punten sholat nawege dideketan ku setan. Tapi itu semua tidak selesai karena ada yang tertinggi dari semua tingkatan, yaitu adib. Adib itu berakhlak, beradab. Maka Nabi diutus ke dunia ieu teh lain keur nyampurnakeun ilmu lain, tapi keur nyampurnakeun akhlak. Ibu dengar sejarah. Aya nu namina iblis. Apal iblis? Ibu apal iblis? Iblis teh setan. Apal ka setan? Pan babaturan lain. Gawena nganurutkeun bae setan. Ari iblis teh kata lainna namina ajajil. Iblis itu adalah jin pangsolehna. Kalangan jin nu paling soleh, kiaina meureun diijin mah.
ulama na diijin mah itu namina ajajil. Dulu di alam dunia ieu aya penghuni namanya Banul Jan. Sebelum Allah menciptakan Adam, Allah nyiptakeun heula jin. Ngan ku sabab gawena para saya bae ku Allah ditinggang ku meteor, hancur kabeh kecuali hiji namina ajajil. Eta ajajil diangkat ku Allah ka sorga, tukang ibadah salatna ribuan tahun, hafal Qur'anna katalar, ibadahna hebat, jadi pamimpin para ngalikat, boga ngaran gelarna iblis. Pinter iblis teh. Teu kurang ilmu mah pinter ai iblis teh. Ngan hiji masalahna iblis, teu boga etika, teu boga adab. Ketika cek Gusti Allah, wahai para malaikat, gera sujud hormatan Adam sabab Adam boga leuwih ti anjeun. Kumaha? Fasajadu illa iblis. Sadaya malaikat sujud ngahormat ka Adam kecuali iblis. Iblis mah teu boga etika, teu boga adab, ngabogaanna sifat ujub, riya jeung takabur. Sifat sombong matak menghancurkan ribuan tahun ibadah. Bu. Ibu. Halo. Ulah halo deui atuh. Halo. Halo halo. Au. Ribuan tahun iblis beribadah hancur dengan satu titik sifat ujub, sombong dalam hati. Ai sombong teh naon atuh edeg? Gede hulu. Montong sok gede hulu sing tiasup helm. Jangan helm eueuh nu mahida gede huluna. Ah riweuh we asa aing uyah kidul cek urang kaler mah. Edeg. Iblis bagi tukang ibadah diusir ku Allah di surga, iblis bagi tukang ibadah dikecemplungkeun kana neraka, boga sifat sombong saeutik. Maka Nabi diutus untuk menghancurkan hal itu. Minterkeun budak mah gampang, sakolakeun. Minterkeun budak mah gampang pasantrenkeun, tapi ngadidik budak si boga adab itu nu hese. Maka tugas urang jadikan budak teh beradab, bukan hanya berilmu, tapi beradab sehingga keun mahna boga etika. Kumaha bergaul jeung saluhureun? Kumaha bergaul jeung sapantar? Kumaha bergaul jeung sahandapeun? Ieu sadaya dicontohan ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tugas urang ibu ayeuna teh lain ngan ngungkul seremonial. Ka mana? Muludan. Naon muludan teh? Pokona mah diuk andeprok hareupeun masjid gitu. Geus eta kumaha bagi snack lamun aya meureun dibagi berkat gitu meureun. Geus kitu enggeus we sakitu-kituna. Ulah ngan kitu wungkul. Tapi ibu sing gaduh PR dina hate. Bu, ieu masjid teh kumaha sakumaha gedena sih kurang gede ieu teh? Kurang cek ibu tadi udah dia mah. Sok gedean deui kadinya atuh. Bu, anu pang hese aya anu hese teh ngabangun masjid. Tapi aya nu leuwih hese. Ngeusian ayeuna mah cuang sepakat lah ayeuna geus pinuh yeuh masjid lamun nurineh hampura nurineh nu aya gawe mah lain carita nurineh ke mulai engke sore magrib isa da jigana ieu magrib isa subuh mah are di imah lain hah gawe ge eureun lain magrib mah pira ku gawe hayuh ari subuh geus gawe tatacan di imah kene urang sepakat ya sepakat punten Pak Sim Guring asa melu tanggung jawab masalahna ieu nya urang sepakat engke magrib isa subuh anu aya di imah anu deket ka masjid nu jauh sok nu jauh ge sarua bae dina waktu ngadenge adan urang eusian ieu masjid da urang nu hayang urang nu butuh otomatis urang nu ngeusiana terus lakukan apapun aktivitas itu di masjid ya barudak sok ibu sing mikir tadi Pak RW curhat ieu lamun aya nu paehek dikumahakeun nya dikubur atuh gining diantep bae pan keder ieu pamakamana ge can aya anu ek niat paeh ge teu tulus aing ek dikuburna nini aing malwaka paehna ge bener teu jadi tetulus riweuh akhirna eta teh kedah diemutan ayeuna cenah ge geus aya tanahna di ditu ek ngeburkeun mah di ditu aing nu ngurusna eueuh pira ku ek ngebon deui kipayahna
nu maot aya kuburanna geus aya anu mungkus eueuh ekumaha sugana mungkus mayit jiga mungkus lontong beda ibu bapak kedah ngemut kadinya punten-punten sim kuring mudah-mudahan sepakat gitu ibu di dieu teh erek sampai iraha bapak ibu di alana sampai kapan sapaehna lain hah bener teu seumurna taboga target saya mah cuman 2 tahun ke depan saya mah 3 tahun ge pindah saya mah 5 tahun ge pindah kecuali lamun kitu lamun ibu boga komitmen bapak komitmen di dia uing mah sapaehna uing mah di dia eksa umurna ya otomatis di mana bumi dipijak di situ langit dijungjung satuju lamun kitu sok eta teh pikiran dan kabeh karunya Pak RW mikiran sorangan arti nak punten punten iya teges wayah jumaah teges wayah ayah cukup ke penduduk nak 40 orang ayah bukin min mustahitinin sesuai KTP ayah 40 langkung pak punten secara aturan ketika ber-KTP sudah 40 orang itu bisa pakai jumaahan iya mah Pak RT Pak RW kadang wa apang kok ditu milu ka uing jumaahan teh kalau yang panas milu teh da meureun aya jumaah mahane nya aya ka Kuningan nanjakna seunggah kan itu kalau yang panas jumaahan teh sok suatu saat ini harus bisa terbentuk jumaahan pira ku erek numpang besa umurna pira ku ek payah teu tulus bae da eueuh makamna pira ku ek payah teu tulus da eueuh nu mungkusna jalma geus ngap-ngapan iya kumaha mun aing pek teu nyaho ah aing malaka atuh paehna teu mungkin itu teu mungkin ibu kedah kaebot saha anu bakal ngurus bu geus lah urang mah geus karolot bapak ibu mah geus ieu generasi-generasi berikutnya anu bakal bertanggung jawab anu jadi ahli waris rumah ibu anu jadi ahli waris perum alana anak ibu jeung anak bapak hartina jangan sampai putus sampai urang punten urang mah rumasa jalma teu bisa ngaji piraku budak mah eksarua rumasa budak mah ceu bisa itu piraku budak eng disaluakeun budak urang masing lebih-lebih kalinya sabab nabi diutus untuk menyempurnakan akhlak akhlak itu bakal bisa dipelajari salah satunya dengan ilmu agama bu miris bu ayeuna mah cobi-cobi urang-urang analisa bu di bumi murang kali seueur keneh maca buku tanya peng HP seueur keneh maca Quran tanya peng HP dening bisa kitu da kumaha indungna indungna ge gawena nyobe HP baheula mah hanya wacana ada seorang istri yang wajahna bercahaya ketika malam hari ayeuna mah kabuktian lampu kamar di pareuman beungeut di kurungan ku simbut eta simbut hurung aya si horeng si mana horeng disingkapkeun teh simbut keur nyekel HP ayeuna fenomena nu kitu teh geus usuh makana cara mendidik budak teh ibu lain di madrasah lain di TPA lain di sakola di imah madrasatul aula teh nyata di imah di rumahnya dulu masing-masing setelah itu baru aya TPA di dieu aya? Aya. Guruna aya. Hah? Di dieu nya. Sok ibu, geus ayeuna mah urang-urangan bae, teu resmian ge kajeun. Teu kudu resmian, make itu, make ieu. Nu penting mah intina hiji we, budak bisa maca Qur'an. Cobi urang ngabayang. Punten. Lamun urang maot eta mah teu langkung ibu heula bapa heula mangga abdi pandiri kajeun. Ieu mah lamun maot. Bapa heula mangga atawa abdi cenah ge abdi pandiri heug, ibu heula jeung bapa ti payun mangga. Ketika meninggal dunia, apa yang diharapkan sebetulnya? Doa. Bener teu? Budak teh disusulan kabeh, budak teh aya 7 datang nu ka hijina, budak teh teu bisa ngaji, nangadon ceurik datang teh, "Mama, atuh naha mamah teh geus ninggalkeun abdi? Abdi teh engke teh jeung saha hirup teh meureun sorangan, leweh lain ngaji." Datang di anu ka hijina, "Mama, ai mamah nunda motor di mana sih? Kuncina, pan eta mah nu abdi, ngangan motor warisan." "Mama, pan ieu cenah ge suratanah can di tanda tangan, can diwariskeun ka abdi." "Warisan be hayu."
Ai eta indungna geus maot geus ngagoler eueuh nu mangajikeun sedih teu? Sedih. Tapi lamun budak minimal yeuh minimal bisa maca Yasin bae ge. Bisa maca Quran ibu raos. Paeh ge jongjon. Mal abrug-abrugan paehna ge. Ieu mah jalma keur sakarat keur ngap-ngapan. Cok anu hiji, Pak, sok bae ek maot mah. Sok bae ek maot mah ka jongjon, keun tanah mah kuring nu ngurus, keun imah mah, imah mah bagian abdi, tanah ditumbuk dahudang deui atuh teh tulus paehna ge. Nyaneh mah aing can paeh geus ribut warisan. Bakal kitu. Tapi ketika aya nu pupus di antawis urang dongkap anu pangheulana langsung nyepengan surat Al-Qur'an muka Yasin maca Yasin. Anu kadua muka surat Al-Muluk, anu katilu muka surat Ar-Rahman, anu kaopat muka surat Al-Waqi'ah, anu kalima gerewek kana pipi cepil ibu teh nalkinkeun la ilaha illallah la ilaha. Aduh jongjon maotna ge. Jongjon sabab anak urang minimal bisa maca Qur'an. Eta teh lain tugas guru ngaji, tugas ibu. Ibu teh eta teh menang tugas deui ti bapa. Anggeun nu katempuhan mah lalaki, Pak. Lalaki nu katempuhan mah anu bakal nyangsarakeun teh nu karitu itu tuh. Anu katempuhan mah urang lalaki, sabab di dunya dituntut di akhirat oge dituntut. Ibu, sepakat sepakat. Urang sasarengan majukeun deui perum urang sadayana. Amin. Urang sasarengan ngamajukeun masjid urang. Ulah kena-kena menang tina ngaran Al-Ikhlas. Jadi tuh ikhlas we cerita DKM, ikhlas we tubuh gunung ngaji teu bisa kitu. Sok sasarengan, ya tanggung jawab sadayana, tanggung jawab bapa jeung ibu sadayana. Sabab miris alam dunya beuki ka dieu beuki riweuh. Lamun teu aya basicna basic agama, gak bahaya. Sabab tilu anu bakal ngaganggu ka urang sadaya. Punten. Orang barat menghancurkan Islam itu dengan 3 F. 1 food, 2 fashion, 3 fun. Food naon dahareun. Budak ayeuna nama geus teu beuyeun kebekian kulub bolen. Budak ayeuna nama teu beukeun kulub kacang. Budak ayeuna mah dibere lontong ge olam. Bener teu? Hayangna naon? Makanan-makanan punten, makanan-makanan impor. Pizza. Punten, chicken. Hot dog. Ay hot dog teh. Anjing panas. Anjing panas gitu. Makanan-makanan nu karitu, makanan-makanan nu instan, makanan-makanan anu memang aya zat-zat kimia anu punten dahareun-dahareun eta matak neuaskeun kana hate. Lain teu meunang, silahkan cuman ibu kahande. Di aya variasi makanan anu makan eta teh makanan alami, makanan memang anu dikengingkeun etana perkara-perkara anu halal. Sehingga kan pun tadi makanan eta tidak banyak berpengaruh karena perkembangan anak urang sadaya, sehingga anak urang tetap berkembang sesuai kahingin urang sadayana. Amin ya robbal alamin. Nu kahiji food, anu kadua fashion. Aduh kadé ibu, ulah sampe sakatempo dina TV diterutan ku budak, sakatempo dina HP diterutan ku budak. Awewe jaman ayeuna geus leungit ka erana, kusabab make calana, calana anu adina. Calana teh mararecek danu adina. Bener teu? Lamun kitu mah kadang kawis. Cobi. Raksukan teh. Nya punten. Masing henteu make jilbab ge atuh. Bising can bisa make jilbab ge. Komo kamurang kali minimal anu sop. Eta teh adab. Ieu mah naangkot make rokna teh anu 10 cm tina terminal. Diuk panangkot mah jiga mobil tahlil. Pahareup-hareup lain, pahareup-hareup gek, pahareup-hareup kitu. Di hareup teh aya lalaki, aya parura, aya pa DKM, aya waapang. Eta pan kumaha diisina ditarik di kitu, ditarik teh hese. Ditarik ka handap meureun bujur kani-kani. Lah pohon dok.
Ainam pondok itu mah ibu lalaki teh lain teu hayang kuring oge da eta ai peureum. Kumaha? Beunta dosa akhirna peureum. Peureum beunta. Itu masalahna. Jadi kade tina pakaian sabab teu setiap pakaian anu dicontokeun kedah dianggo ku urang. Marake kolor, marake hawai, you can see lekbong, you teh kamu can see dapat melihat lekbong kelek nu katembong. Ieu kelek nu katembong di emrah-emreh. Mending ai batur mah ibu boleh tepan alus, kelekna teh bersih, ayeuna mah kelekna jabri. Kerakeun. Ngawiwiran. Sok papantes. Papantes anak urang, papantes incu urang ku ibu ku bapa. Sabab makanan yang berharga pun adalah makanan yang dibungkus cabai. Tuh, ibu. Halo, ibu ayah lontong dirinya. Daya. Hah? Oh, saya nyonggos ICF mah ada banyak. Iya, lain ek mere aing mah. Nyontokeun. Iya lontong dibungkus. Iya oge naon ngaran kieu? Risol oge dibungkus. Ieu kieu naon? Hah? Pasal ge dibungkus. Lamun sababna, lamun digolerkeun ka anginan, lamun digolerkeun ka kebulan, ketika dibungkus lebih berharga. Bener teu? Termasuk ibu. Ari ibu teh mahal. Ibu teh mahal. Kenapa mahal? Kedah dibungkus. Ketika dibungkus semakin mahal. Ulah diembrah-embreh, ulah dibolekak-bolekak. Kartos maksana, kartos maksana. Jadi sok ayeuna mah tugas ibu, tugas bapak ngadidik anak encu urang, yakinkeun. Ibu sing gaduh kepercayaan dina hate, uing mah da erek hirup di alana teh saumurna. Urang mah ek hirup di alana teh moal wungkul ah ayeuna mah sana sementara bae engke mah hayang pindah ka anu. Enggak bisa gitu. Lamun prinsipna kitu engkena moal gaul jeung tatangga, bener teu? Bu. Bu. Uy. Oh, aing mah. Ibu panas, aing geus sarua panas. Ibu, dina kahirupan di lembur mah aya namina tatangga. Saur Kangjeng Nabi, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jaroh. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, maka sing gaul jeng tatangga, sing hormat ka tatangga, ngahargaan ka tatangga. Betul tatangga, tatangga itu hanya sebatas gaul. Kalau rumah tangga ibu berhak kepo, kalau dengan tetangga gak usah. Hanya sewajarna. Ketika dibutuhkan ngariung-ngariung, iya mah diundang tara datang, manehna riungan tara ngundang, ulah goreng patut gitu mah. Bahkan cek Nabi titip tatangga, iya, lamun ibu masak berean tatangga. Lamun ayah deui, mun eueuh deui bunikeun, bising ayah. Titip tatangga. Jadi ulah dianggap punten. Sim kuring berharap nunamina perum di lembur mah teu jiga di kota. Da ibu teh mawak kahirupan di lembur masing-masing, sadaya gaduh kebiasaan di lemburna. Ah aing mah di perum mah bebas, teu bisa bebas. Hitut ge kadenge ku tatangga gagabah. Bener teu? Udah antolin tembok teh. Artinya kumaha artinya tidak akan ada orang yang tidak pernah membutuhkan orang lain. Manusia itu makhluk sosial. Kusabab gitu si mengkuring nakan gendai dina siang iya kurang sasarangan mieling maulid Nabi. Intina hiji ngandelan rasa cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ku hadirna ieu urang sadaya dicatat sebagai umatna Kangjeng Nabi Muhammad. Amin ya rabbal alamin.
ngan memang adug-adugan ge hayang jadi umat na Kangjeng Nabi, lamun teu aya cirina mah mal bisa. Salah sahiji cirina, ibu daek ngabelaan agama Allah, ibu daek ngabelaan sunah-sunah Rasulullah. Salah sahijina, ibu daek ngahadiran perkara-perkara samodel kieu. Kadua, ciri umat Kangjeng Nabi teh, ibu teh daek maca solawat ka Kangjeng Nabi. Salah sahijos teh tadi solawat sipa. Tadi kumurang kali diawaskan solawat sipa. Kusim kuning oke diawaskan solawat sipa. Baca solawat naon bebas. Solawat iya teh bukti ciri ibu cinta na ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak ibu warga sadayana, agengna silaturahmi, sesana sim kuring masrahkeun, sim kuring gaduh harapan besar, mudah-mudahan kapayuna ieu perum langkung maju deui, amin. Tadi insyaallah palurah geus komitmen, lamun aya ti pihak pengembang geus masrahkeun, da ieu merupakan bagian ti Kelurahan Kuningan, otomatis pembangunan bakal masuk karena rencana kerja Kelurahan Kuningan, sehingga keun kapayuna pembangunan bakal kagarap. Anu salajengna mudah-mudahan ieu masjid lain ngan wungkul gede ruanganana, tapi termasuk pinuh eusina. Harapan sim kuring mangga lah karuusian. Anu gaduh murangkalih mangga, arahkeun murangkalihna anterkeun ka dieu, sasarangan dididik, sasarangan diajaran ngaos. Nomor hiji mah bisa ngaji heula lah. Bisa maca Quran jeung bisa akhlak beradab kumacarana bergaul kasaluhureun kasapantar jeung sahandapeun. Dua eta we heula anu dipepatahkeun. Mudah-mudahan anak urang sadaya janten urang kali anu soleh, amin. Anu solehah, amin. Anu berguna keur agama nusa bangsa katut nagara, amin. Anu ngangkat derajat urang sadaya dunya langkung-langkung di hayat, amin ya robbal. Ibu raos keneh, ibu macalik keneh, ibu gecalik bari ngawungkul hok cayunya malohok bari ngacai, ai uing mah nya bari ngomong bae ti dinten kamari, dua dinten kapengker, siang wengi. Ye, suanten teh rada nyeri kitu nya. Janten intina mah eta. Agengna silaturahmi, sesana mudah-mudahan urang sadayana dijantenkeun umatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya robbal alamin. Urang sasarengan ngaoskeun shalawat Jibril. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samsun anta madrun anta nurun fawqa nuri anta samsun anta madrun anta nurun fawqa nuri anta iksiru wa ghali anta misbahu suduri sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu صلي وسلم.
ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in shabihi lahum al-fatiha a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin. Urang doakeun karuhun-karuhun urang anu parantos ngantunkeun, mugia ditampi iman Islamna, dihapunten dosana, diangkat umatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ditempatkeun tempat anu mulia muha Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbana ya kanasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin. Doakeun anak incu urang mugia janten urang kalih anu saleh tur salehah, anu ageungna, anu alitna, anu istrina, anu pamegetna, anu sakolana sing gampilkeun urusan sakolana, sing palinter di sakolana, anu parantos damel sing gampilkeun urusan padamelanana, dipasihan rezeki anu seueur nu sae nu hal kanggo barokah. Ageng nama jantan urang kalih nu ngabakti ka urang salaku sepuhna, ngangkat derajat di dunya langkung-langkung di akhirat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin. Keur urangna salaku sepuhna nu arusaha, usaha nama bebas naon bae, ek buburu, erek damel di kantor, erek tani, erek dagang, naon bae nu penting halal, nuhunkeun ka Gusti mugia dipasihan rezekina nu seueur, anu sae, nu halal, anu barokah, anu tiasa nyukupan kana kebutuhan urang sadayana jeung nyumponan sagala kahayang urang sadayana samalamina aya dina keberkahan Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Anu teu daraman, anu gaduh panyawat, panyawat lahir, panyawat batin, anu gaduh kanyeri, nyeri tuhur, nyeri suku, nyeri cangkeng. Aman cangkeng aman Ibu? Tuhur kumaha tuhur? Sirah-sirah. Beuteung-beuteung. Lapar wing mah. Mudah-mudahan sadayana anu gaduh panyawat dicabut panyawatna, tiasa aktivitas ngalaksanakeun ibadah anu maksimal. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Urang manuhun ka Allah Subhanahu wa taala sadaya warga anu aya di dieu sing narukun sadayana amin, sing karompak sadayana amin, sarendeuk saegel sabobot sapihanian amin, ulah sok sar silih-silih agulkeun, ulah sik silih gorengkeun, ulah sok asa aing justru kudu gaul silih pikanya ah amin, silih pikah asih amin, silih nitipkeun diri da kabeh ge di dieu teh merantau sadayana yakin merantau, sok sanajan tinimang ti handap ka dieu merantauna tapi yakin da ieu teh lembur anyar hingga sadayana tiasa kompak, tiasa sepakat, tiasa majeng sasarengan ngurus desa, ngurus lembur, ngurus anak turunan urang sadayana, mugia sadayana tiasa aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Ibn Sayyidun Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina syafi'ina wa habibina wa karimina wa dhuhrina Muhammad. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasrul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Allahumma rabbana taqabbal wa hi shababa ma qarna bil Qur'anil azim wa qiratus suratul Fatiha jamil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat ila ruhina wa jasadina tawbil a'maruna wa sahi ajsadana wa nawil qurbana wa sabit imanana wa wasi arjaqona wa ilal khari qaribna wa ali saliba inna wa qdi hawa hijil bidini wa dunia wa Allahumma abtahbal khair wa bal barakah wa bal ni'mah wa bal imah. Allahumma rabbana la tujib kurubana ba'da idhaditana
wa hab lana min ladunka rahmah innaka allahumma barik lana fi azwajina allahumma barik lana fi auladina allahumma barik lana fi ummahatina allahumma barik lana fi abaina allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Turutan sim kuring Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ighfir li dzunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma ighfir li dzunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma ighfir li dzunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma ij'alni waladan salihan. Allahumma ij'alni waladan salihan. Allahumma ij'alni waladan salihan. Allahumma ij'alni ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ij'alni ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ij'alni ummata sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Alhamdulillahirrahmanirrahim.